Ye, mang rekam mana? Yang jalan. Lain ka dieu balik deui. Balik deui. Salah berarti. Nya. Oh, siap. Ye, kan jadi ka dinya, ka bela dieu. Ka dieu. Tadinya tadi. Sok ngeka dinya, ka dinya. Ka dieu deui. Salah. Itu saungna geuni. Nya. Nya. Siap lah. Eta saung teh mang. Heeh, laras ieu. Eta bisa nyukang teu? Aduh, alhamdulillah teu. Ieu urang milarian heula, ieu ieu, tukang tukang. Tah aya. Aya teu ieu, ngalengkah ka dieu mah. Jauh. Di situ gejubar. Rasuh engke. Tah aya cukang. Aya awi tah dua, alhamdulillah. Tah. Urang ijinkan cukang. Bisaan si Amang nyen cukang Wah, bener. Ya. Terjadi alhamdulillah. Har geuning mentas-untas kene. Kumaha atuh? Hayang kacagian cukang, ya. Tah ieu saungna Amang teh, ya. Alus. Kemana mang? Kacai. Kacai. Oh, di mana cai nak itu? Di mananya di situ meureun. Oh, gitu. Siap atuh. Alhamdulillah, ieu jeung cai teh. Aduh, patepung meuceuh. Oh, aya mang cai teh? Aya. Alhamdulillah. Tebih-tebihnya tadi ditonggohnya. Geuning ka saung abdi ieu ye. Ieu saung sakitu? Abdi ieu di dieu ye. Tah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, damang. Alhamdulillah. Hai, teh saung Mbak. Iya, Abang ieu teh. Alhamdulillah geus ka saung ieu. Geus ngeunaheun ieu. Ada orang. Mana orang? Oh, bisi. Orang. Tadi teh kenangan cai. Cai. Tayamum aku taneuh. Suku mana suku? Suku. Suku. Tadi aya. Aduh. Alhamdulillah. Tadi mah di lain euy. Kali ye ku dewe. Ari ngaran urang Sunda mah nya bebas. Bebas, bebas. Deui teh. Bebas. Eta sawah teh mang? Ieu itu tuh caket ta di payuneun. Ta bini teh ge kakarat. Oh, ieu binihna. Heeh, paling oge sampe samingguan lah. Nya. Aye nama mana? Ari kebona di mana? Kebo. Kebo mah di ditu di talian di ditu tapi. Tapi kebo aye nama pakai solar. Pakai solar aye nama. Traktor teh kan. Iya pakai traktor dan solar. Cepet teh. Cepet rada gandeng unggul. Cuman gandeng unggul. Gandeng unggul teh naon tapi cepet. Kamari oge abdi teh ngurak tadi dieu. Heeh. Bedol-bedol. Oh, sok urak. Oh, sok. Ari ngurak pakai tambang pakai naon? Maksudna pat Pak Anon? Pake kawat! Maksudnya dia pake bedol-bedol? Pak bedol-bedol aja, tadi gitu dong. Oh gitu, si... Orai! Orai, waduh! Orai kadut! Kadut! Aduh, orai kadut! Tapi tenang naon, orai kadut mah henteu mati. Henteu sih, cuma juga gawe gila. Beda deh jeung orai nu lain. Anggot orai etamata nu penting. Lamun etama, dah tadi teh sih. Kayak di sawah mah moa paling orang yang naon gitu. Kalau di sawah orang sawah ge panjang. Lu panjang lu gede, halus teh orang ieu teh. Beras. Nah, hari itu di lah ditu Cikau tuh milih teh apa mah hari itu teh. Aya di itu ditu teh si Sukang. Hari Amang asli orang mana? Abi teh duka teh katanya teh ka ditu nyasar. Nyasar. Nyasar Amang. KTP. Engke mah urang ka desa nyen KTP. Oh, siap. Arek memperpanjang. Memperpanjang. Engke mau meteran. Ya. Bisi hayang sabar meter? Lain manjangkeun. Lain manjangkeun panjang ku ka meteran.
manjangkeun KTP masa berlaku, masa berlaku. Oh. Nah, sugan ke ka ditu itu teu kudu mawa eta meteran ke bodo teu bodo teu bodo apal ye eta kira-kira jeung daun da daunan KTP teh oh KTP biasa di nu kos ATM teh ya ATM geuning batur mah anu ngagesek duit cenah dina tembok nah keluar naon keluar duit dina tembok pakai kartu eta teh ATP naon kartu nah lain eta mah nu kitu mah nama kartu sakti tah digesekeun cenah aja dina tembok keluar we duit gitu padahal teh lain tembok meureun lain ATM ATM singkatan dinu aku tanpa aku tanpamu gitu bingung abil mah teh sakola udah ngapain dari sawah abil mah katingali sih ayeuna ge katingali ngapain dari sawah abil mah teu nyawa naon tapi ATM apal ya ATM mah apal ari ngagesek kitu tah di ATM sok keluar tara duitnya tara da abi mah teu gede artos jadi kudu nu boga artos kudu nu gaduh artos bapak eta amang lain si amang jadi nyaho kana ATM euy urang mah da teu nyaho ATM teh ulah penting uang apa geus murah ATM teh aku tanpamu aku tanpa oh gitu aku tanpamu harap apa aku tanpamu umur hirup di sawah kuping tadi teh ATM aku tanpamu padahal mah ATM teh anjungan tunai mandiri tuh pakai kartu teh digesek kurang butuh sakola teh gini nya penting sakola mah nya penting kan pendidikan dasar teh ayeuna 12 tahun SD 6 tahun, SMP 3 tahun, SMA 3 tahun. Abi mah ngasukur ka SD. SD alhamdulillah. Bobowing mah teh sakolah. Di dieu oge di sawahnya. Di sakolah da di sawah. Abi bakal pacul. Itu geuning emang rasana jadi orang bodoh teh geuning. Pinter sapi mah pinter. Digawe ka itu ka DG teh katarima. Yo, teh katarima. Teh katarima. Wah, mau ditarima. Oh pernah ngalamar? Pernah ngalamar. Aduh eta mah. Di mana tah? Di pabrik es. Pabrik es. Oh. Tah ngecet. Kau teh tah ngecek es. Oh. Ai mana teh tah anges ngecet. Oh. Ngecet naon ngecet balok es. Bisa. Jadi es ge dicet ya. Es ge dicet. Oh, paingan atuh anu eta tah anu sok didorong. Es lilin, sok es warna-warni. Ya benar, bisa aja ulang tahun. Cat mang teh. Ya cat mang. Di pabrikna. Yang ulang tahun teh gini. Aya. Oh, gitu. Ai es mah kan iya cair. Aya es geu beku. Aya. Aya es cair, aya es beku, aya es cendol. Salju. Har ka mana mang? Wih tos lohor ya. Tos lohor. Yo mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.